Kamar kayak kieu atuh. Pican. Cicing geulala. Pican, kan ari ka urang na buat urang. Jen. Si Ba kemana ti kamar itu nongkrong kali ya? Tuh, coba ke mana tuh nanya? Teh hangat tuh. Orang gitu. Lah, saya mah teh ka dieu ngati sorangan saya mah. Tuh. Tuh, si Ba aja naon untuk lihat teang jelema itu mah. Ba ka dieu. Ba maneh kunaon eta digugurung ku sarung? Urang keneh aing teh euy. Kunaon gitu? Diujubarkeun ku barudak leutik anu bisa kemari gini. Saha? Eta teh ku bangsa si Jerry, si Ari, Sia teh jeung budak leutik. Balana. Eta berak leut. Oh, kapan aing teh keur ngomean motor, keur malaweung aing di sisi balong kening kamari. Mogok. Aing punya mah mun nyaho mah meureun ku aing motor dialungkeun deui. Eta barudak. Siapa adiuk kan? Wae. Nyep korek kan? Ya korek kan. Itu bocil lu kamari. Mana? Anu ngujubarkeun maneh? Tuh, itu lopatan tuh. Nah, siapa budak gabut? Gawe alok manan mah. Siap benang siap. Benang siap. Ya benang kau ya. Eta budak ke di kumaha? Mun talalian kok aing di kebon haji kana ka teh. Nah, mana tali? Tali najian yang talinya. Aing nyalian ya coba. Bangun. Lu kudu jadi. Leungeun. Si Tian ka mana? Anu ka tadi kan aing. Bukan benang. Mana coba? Capek. Paling cepet. Haji kana tuh manula sakali kan tadi kan. Buru-buru. Haji kana kan kau teh. Oi. Gas lain nama. Iya budak ya hiji. Aduh. Kalah. Tangulana. Nam. Oi. Buru. Aduh. Aing lolos dah ya pang mangkul kan. Di mana? Aduh, dia di mana ya? Aduh, aing lolos kieu. Aduh. Lolos sekarang. Aduh. Sia, ngagujubarkeun aing sa kemari sia. Mana si Jerina sok? Itu. Wah, ku aing teangan si Jerina, was we mun beunang kana taringgalkeun lah. Tinggalkeun. Si Tian kumaha euy bisa carikan indungna. Heueuh nya kusuroa tadi teh. Benang. Ya, di mana? Aing geus dicaya euy. Karena naon nih dia? Aing tas budak-budak musibah capena. Mengen si Tian teh. Konengan si Tian tadi mah da di Paranggu ku si Batu ka ditu. Wah, Oh, benar coba jangan. ayo. Udah ada di ditu. Oh, narolongan batu kamaran. Itu kan si Tian. Yo. Karunya.
euy, angkat euy. Ari sia lang anak. Buka. Dalam banget agus. Ayo euy. Ayo. Dan mana bahasa tadi dikumakeun ku si Baa? Lah geus aya mah ke isukan cuang serang. Ya. The next day. Lu ya jam sabaraha aing mana geus barang. Aduh, euy sarap ieu geus barang. Nyamper barang. Si Ike nih. Karena biasa kan ngelamun. Mana ngelamun kopi ya tuh? Ngopi euy, ngopi ya tuh. Gimana hayang? Hayang atuh ah. Enak cang kepalanya. Lah kasih dia nyamper. Yuk. Tiana gitu. Ayam mana? Samper yuk. Tian, juang amang. Tian, juang amang. Ya kemana ya ya. Iya, saya ngageroan. Aya tian mah nuju bobo ke cuang gugahkeun heula. Nya tuh. Set. Kudang tuh lo bani nyakeun. Buru. Satu kela. Aya naon euy isukeun geus nyamper. Mah paling ngelang si Baa ik. Oh, aya batu ya. Ih nyamak pikun. Kumaha ya rek-rek si Baa teh tuh. Baru dapat mana? Tiga ada murah nih, Pak. Cong teang we yuk. Ayo atuh meh tere lah. Nondok tadi baru dak kita nyerang si Baa. Heueuh euy kadengena mah. Heueuh lah ayo uang bejakeun we ka barudak nu lain ayo. Ayo lah. Si Akang kita mengul kieu di aduh berat euy kalah euy lawanna. Pangleutitna. Aduh naon tempat tongkrongan euy. Di mananya? Hari dangki aing. Bom. Oi. Enaon? Mana? Tah geus ngomong. Ulin. Ulin ka mana? Eta tah ditambahkan balong geus. Ayo itulah. Ulin. Ayo capek. Tuna. Yo, bocil biek nyerang. Naon? Bocil nu kamari. Oh. Wah, piraku teuing ngaranana nian kitu euy bocil nu kamari. Wah, mah bener ya mah kudu disamperkeun ka ditu. Aya bocilna di mana? Bocilna di mana ayeuna? Tadi mah di deket Cegaling. Tayang. Urang gila. Jadi erek mah nyerang si Baa. Ayo. Ayo itu baru dapat. Barudak mari lu moal. Ayo jangan nyerang si Baa. Ayo.
Banjur geraknya, garam pisan. Gede-gedenya sarwana ngelayan budak leutik.